Aduh, nuhun Bapak. Ih, dalang teh culami. Maju ayeuna maju. Mangga orang ngawitan. Ya, mangga. Sok lu atuh. Aya naon di wae sih? Kunaon? Titik ngalian teh aya Pak Heri. Emang aya gitu. Oh, benang mah penting ieu mah ya, udah. Pak Heri aya. Apa wae deui? Aduh, teuing mahana kitu. Emang wawuhan kitu ka mana dalam Pak Heri mana kitu? Aya di dieu. Aya. Di sore. Gedeg-gedeg datang geura teh. Heeh, pasti. Nah, culamitan. Culamitan-culaminan sia ge beuki. Cicing aing keur ngumpulkeun jeung setor Bang Emo. Oh, di Purwakarta mah teh hidang. Oh, di Karawang heuleuh. Di Karawang karak loba. Duh, jam datang kena wae euy. Disinarin rada telat ieu mah. Teu teu kos pakanis. Jauh rada jauh. Padeh keut kan teu jauh. Leupangna pan. Oh, kitu. Heeh. Mangga. Duh, euy, kalang teh culamitan. Masuk. Naon di wae? Geusik pakenjeun. Asal pakenjeun budak. Oh, wae. Wah, jika nak uang receh ya, Bang. Eh, itu barang duitan ya, Bang. Hah? Duitan emang naon. Padahal mah kajenting ratusan ya. Oh, berubah mana yang tadi? Oh, maju. Itu sih pikiran anak kena duit, Bang. Maju. Good night,
Riku Juli Ai. Ah!
dana panjang sinengi. Iya sinengi sabda sinengi, iya sabda kuning. Wapa kita niasi, iya deni niasi, iya wong asi ora ketar. Raja Gunung Galunggung. Waduh. Iji raja anu tadi nabruh di juru pro di pantok kalaya di tengah kumat kumutar Gunung Arman. Usabab air amangas terjadi raja kalah jadi mandor itu kayaan. Ajak kau ke siak, kelainan kegituan wae. Mangga ieu baheula manehna jadi raja anger ayeuna eureun jadi raja jadi mandor. Waduh. Mandor. Heeh. Tar ngabogaan istri anu jinanganna nyaeta Nyi Odah. Ieu mandor saharana. Mandor anu jinanganna nyaeta Raden Sabin. Kagaduhan putra nyaeta Jang Udin. Iya istrina ditaros nyaeta ku lalakina. Kumaha cenah? Gelis pamajikan Agang cuk. Itu idem. Agang rek nanya kana jadi pamajikan naon sababna anjeun. Kalah beurang anjeun. Salah. Ditinggalina putra kan. Salah. Naon sabab? Salah. Goblok. Siap. Golek dikusrukeun. Tebunang ditowel-towel tu da oge. Asia naon kasalahan dalang? Kasalahan dalang aing ngomong ngalakina anu tanjak tunjuk awewena. Dibalik. Oh. Nyalahan? Nyalahan. Wah, kieu ari dalang tunggul wae teh. Nyamareun sasajena sing aya nu nyopet. Jadi teu nyaho leungeun golek awewena belah mana, leungeun golek lalakina belah mana. Ah, ieu si Sapin tah. Maca daun sia. Si Odah. Aduh! Allah nun. Kurang leutik aya wewena mah sorana. Aduh! Allah nun. Sedik deui tah, sedik deui, sedik deui. Akur jeung itu sedik deui teh. Cici-cici. Nya beak blon. Newak anak hayam. Disimak di sadacana ditaros panjang kalina lebar badan yang akan semah panah baktos mukia yang akan tersa nampi
Wahid. Sekarang kau lewat dalang. Lain, iya pasti gitu ente iya. Nyopak air nunto. Oh. Lain cek. Nyopak air. Wahid. Bener air. Iya. Bojo akang anu gelis kawati-wati endah baliwar. Lirik barat kembang, lamun kembang-kembang campaka. Lamun di barat buah anjing, buah buah naon cak? Buah limus anu selitna kabinabin. Karena akang pelabah dia rek nanya kanu jadi pamajikan. Naon sabakna ditinggalikeun ku kakang. Meurang ejeung penting. Karena lamun atuh alayeun. Dalang ngabura urang. Ai gelis naon sababna anjeun ditempokeun nana peuting teu daek sare beurang teu daek dahar. Sok bejakeun ka salaki. Sok bejakeun kanu jadi salaki. Salaki mah itu kepala rumah tangga. Salaki kepala rumah tangga. Lamun aya kitu kieu kan salaki. Lamun aya kitu kieu pan salaki. Salaki tanggung jawab. Ya siawe anu dalang atuh. Dalang dipapagahan. Belak-belakan perasaan agar diklak merenang. Sok kena ngomong tisi hayang motor ternawa tinggal nyokot di dealer asal naik tanggung jawab asal naik kurang keharap boga DP na sal boga DP gitu. Aduh kawalan aduh nyeri naon sih aing tataraun bogolek aduh di sip abit teh ditaros panjang kalena lebar kuno jadi salaki atur nuhun rebun hon laksa ketip kebingahan lir ibarat ketindihan madu beraku madu nindi cahina goblok ngabanjur ngabanjur madu hese siapa teh nyoba wayangan sih. Lain karakadeni katindihan madu. Tak gitu isi mabit teh ngalamun berang tedaik dahar peting tedaik sare. Nah sababna berang tedaik dahar. Berang tedaik dahar ewes sanguna. Peting tedaik sare. Atuh peting tedaik sare kulo babat teh ngereungin. Nggak beri obat nyamuk. Sana jan urut raja ge ari keur balangsak mah balangsak. Ari keur bulan hapit mah ripuh. Komo ari sedih mah bulan hapit ge geus ripuh. Lanjut wae ka warung. Ajar teh engke cenah bayar panggungan hareup. Teu nyaho mah beak panggungan hareup. Tah kitu kaulano. Tara anu jadi bingung teh di sim abit teh abogaan anak. Saha sih? Antara dua. Dua anak teh. Hiji saha? Anu hiji si Didin. Didin. Iya mah. Ari ieu mah si Udin. Si Udin. Ari si Udin mah bageur. Tara ka mana-mana ngaji. Ngaji. Sakola bener, ari ieu pelepah lanceukna terekeun bener. Emang kunaon? Laporan ti tetangga teh geuning aya di parapatan wae. Kunaon sih? Cenah keur abok-abokan. Tah ieu bokan. Tah ieu anu jadi pikiran di sim abdi teh kolon kakang. Lamun akang teu bisa nuruskeun ieu nu jadi anak, kuring ayeuna keneh rek mangkat ka Saudi Arabia. Wailah, jauh-jauh teuy. Rek naon? Jajang daripada nguruskeun anak teu bener. Hese diomonganna, ayeuna keneh teh padé ngakeucrik ka Arab Saudi, kuring mah nepi teu kudu make kendaraan. Make naon? Ari jaman baheula mah awewe ge pinuh ku ilmu jembar ku pangarti. Sakalian hayang ka Arab Saudi ngakeucrik di imah nepikeun ka dekuk eta taneuh nepikeun anjeunna nepikeun kaluarkeun cip kaca pirit pirahku.
pada ke Arab Saudi. Jadi angkat manteng karena dibobos wae dirinya. Itu kaulah non pada angkat. Waduh, jelakan. Maha tapin. Ayo. Coba keringpin. Masapin ya. Apa pemajikan mangkat? Deh, pemajikan dewek mangkat. Eh. Naon sababna? Anak mah teu beunang diurus. Wajar, ku akang mah tuh. Hah? Ku akang atuh. Lamun kitu mah eueuh deui bakal diwarah ku dewek. Mampeng can kamalinaan. Heeh, bener. Komo lamun geus digebrus kana jurang narkoba. Wah, ulah ngalah. Narkoba teh singkatan. Naon artina? N teh nagara. A na teh akan. R na teh runtuh. K na teh kalau. O na teh orang. B na brutal. A na akhlakna. Jadi nagara akan runtuh kalau orang brutal akhlakna. Wah, tukang. Mantak kade karena narkoba nya. Tah ayeuna sedengkeun anak dewek teh naon? Brutal. Bayana buruk cegah ku akang. Mumpung can katangkep. Lamun geus katangkep riuh mah saha? Kolot-kolot keneh. Nya. Heeh. Lain kitu nyin. Nya. Mumpung can kamalinaan. Hayu buruk ku akang teang. Cenah mah aya di perapatan. Mohon. Yeung babaturanana. Tah eta. Eh, Didin. Siap balik. Lamun teu balik wae di waras ya. Oi. Waduh, celaka euy. Celakain Udin. Lanceuk urang geus digebrus kana kos kitu mah. Aduh, gila Udin. Nya hawe nya. Urang teh eta padahal mah mamagahan kana jadi lanceuk. Heeh. Ulah sok ulah riung jeung kos kitu. Ulah. Anggur ge ngaji salat. Nya. Heeh, da manehna mah ngalawan wae kana jadi kolot teh. Sureum masa depan. Bejaan kan itu ku akang teh lah. Ari diomongan ku dulur sahandapeun manehna masuk ka bari nyerang. Heeh, keneken bapa ari kitu ieu sukarunya kana jadi lanceuk. Bener. Kang isap kang isap kang. Mangga urang tuna lampahan ieu. Bapana si Didin anu bade ngadatangan nyaeta si Didin anu aya di parapatan teh. Kocak lampah. Urang sanggakeun nyaeta Abah Haji. Anu nuju leleson di bumina. Lamun kasasarnya lampah raga anu ketempuhan. Gop gedi punahun. Oh,
Ya. Kunaon sing loba Eli? Ngomongnya nya. Sing loba munajat ka Allah Subhanahu wa taala. Sungguh. Lamun urang teu Eli naon bakal. Model maneh teu Eli? Oh, kuning ka kuring. Esok nyaweran we sinden. Bone kapan? Pak Haji mah tara. Pak Haji mah tara. Tara saeutik. Ya. Ya. Ngomong-ngomong di mana itu? Purwakarta. Purwakarta. Oh. Pasanggrahan. Di Pasanggrahan. Ya. Alhamdulillah geuning ujang. Urang tiasa paamprok jongho. Ya. Patepung rarai. Oh. Sareng geus saparah kancanya. Ya. Di ya wayang Dalang Edar. Enjing dia ayakeun teh nya. Minangka ieu teh bubuka meureunna pembukaan. Nya eta lamun cara eta mah dibuka teh ku urang. Kuno Edan. Kade jang ka dituna ulah Edan. Heeh, Edan soten urang keur manggung. Ya? Ulah. Eta juru kawis sa. Mamah Epa. Mamah Epa? Oleh Mamah Epa Sulastri di Wadas. Wadas panjang nuhung panjang eta anu hiji deui rada badak mah ebot eta ah mah ebot mah gebot eh mah ebot ebot Sulastri oh mah ebot jadi lupa banget Sulastri nuhung lagu mah model baheula aja. Anu kumaha coba? Ari Pak Haji mah seneng teh ari kana seni mah resep jang. Oh nya. Ngarpedah we Pak Haji mah da emang titel teh Haji. Era aja. Heeh, lain eta lain era lain. Apal keneh mun jadi era ku incu. Heeh. Apal keneh mun resep. Model lagu ieu jang ieu. Paingan. Atuh paingan tetepi. Disangka hati oh. Nah, Cahya Sumira lagu eta bisa henteu sindenya nya pasti lagu-lagu baheula nya gali deui jang da mungkeun ku Pak Haji urang ngalakon leungit teh jang oh urang mah teh nyahun sok ah yeah.
juga dinyamperkan barudaknya. Yes. Pakar desa nomaknya ayo duka duka bilang pakar disini ayo mama Yes.
Hiburan hari ulang tahun Purwakarta. Anu ka sabaraha ya? Anu ka 50. 187. 187. Mudah-mudahan Purwakarta jaya nya. Amin. Mudah-mudahan ge ditanggap deui. Dah, mabok. Mabok mah keuneh ka mana karep we lah. Sok nu mabok mah nyana we. Bener ah. Ka mana we? Mana we ngomong lah. Gereng dege meta deui pamanjer deui. Nya mabok ieu. Bul. Heeh, hatur nuhun nya, Jang. Kasaha tah? Heeh, atuh ka ieu ti pemerintahan Kabupaten Purwakarta anu tos tiasa menyelenggarakan dina ieu acaranya
Iya hiburan teh lain putih iya hukul. Oh masih kena ayah. Masih kena ayah. Dugi ke tanggal 11 juga sahur. 11 atuh ayah deui anu leuwih edan ge. Ayah leuwih edan. Heeh, edan ti kuring. Ieu mah teu sabaraha. Ieu mah teu sabaraha. Ieu mah. Ge, ayah deui. Ieu mah dalang lagi mampoknyaan. Mata beulit sia 8 geus. Acedok sia. Jadi teu pupu teh ya. Tadi cina lelakon preman naon? Ceking. Kuntem. Heeh, kuntem. Sia mah can nyaho ka dituna sih. Nah. Rame ya. Oh, ayu. Ngarep-ngarep bendrong tadi. Eh, udah gitu sih. Ini naga topeng. Naga topeng uyuhan. Esek naga topeng mah. Peringan aing sorangan lah. Aing ngejog organ ke jalan. Topeng sorangan jeung organ. Pelbah sauniran aing. Hah? Pandit pencet atau organ. Aing teh saunira anana panjang. Eh musik organ alah ieu teh ya. Naon? Dangdut ieu teh geuningan. Kumaha? Mesar mesem. Semar. Heeh, semar mesem. Atuh aing saunira jadi joget. Ah, teu tulus ya. Teu tulus. Ieu boga anak buah kos ka radio. Heeh, itu ge aya anak buah. Budak parapatan atuh. Budak parapatan. Iya ngarana si Oklai. Si Oklai. Jadi hansip ya. Iya si Peri. Nah itu Roy. Ah iya si Roy. Mas aku mau balik deh. Buka anak buah deh. Cik coba nerembang gerah. Dewek hiburan. Dihibur sok. Dewek hibur. Coba. Ayo. Eh, ada busan sia. Cang asin apa teh? Ya, lagu mau deh kieu. Kacang asin. Oh, bisa teh sih gitu sudah. Oh, bisa teh sih den. Ambonya bisa anu. Lamun bisa eta, berarti sinen geus kawakan. Uyuhan nu mabok. Eh, nu mabok. Oh, ini kemana kan? Kacang asin. Sok, sinen. Den. Mungkin nurut mau dibayar nanti. Eh, tunggu babat. Entang. Ayo nakang. Disukan. Kenapa tau kan nyawer, Pak? Entuh. Sok, Cinen. Kacang asin. Emang make euy gitu. Mabok kabeh. Wah, Cinen kurang nau ya. Pakahan ge. Kacang asin. Asin mamah geningan daruyahan. Abisin. Nyamang kemul. Iya. Isin mamah. Ubah baturan. Ah, didinya. Sokder. Buang, tunggak bati ku. Kendangan anak. Tisir. Mundur. Maju. Cahaya. Pletuk. Oh, jadi ingat ke main. Ingat ke topeng. Aduh. Ayo nama bok iyo. Oh, ini nama bok iyo. Ajar. Cok. Coba. Kacang asin. Tong di rembaban. Jan. Pokangane ti alok. Alok. Iya, ngalamun ngalokan kan siap. Bisa teu alokan? Bisa yuk. Bol, siap bisa. Hah? Alokan aki ya? Maha. Siap kurang teh model singkatan. Cireng. Kok isi maka cireng? Singkatan, Blon. Jadi paha kanan wae. Aci digoreng gitu. Terus kadieu sia nyakar kadieu. Ge golekna urang keren. Yang geus we nopeng atuh. Aci dog sia, di dieu be dieu. Aci digoreng. Misro. Amis dijer. Cilok. Aci dicolok. Ya awewe. Geuning aing awewe.
si kembul aci. Ada haran aing awewe. Kumaha atuh? Jawab lamun cek dewek teh awewe nyebut aa lawalawe. Kulamun sia mun aa lawalawe cek nyeun. Awewe nyebut aa lawalawe. Nah, eta. Sia rada dikadebong di dieu. Untar. Ya, bisa teh di sia ieu beuheung sia di awian. Oh, buset nyomoda. Kenapa tuh apa nyawer, Pak? Awewe. Hola. Misro. Habis pikir. Jombro. Pancong mikir. Cilok. Aci dicol. Awewe. Aci dicol. Dong aing ngadengi si kembul awewe nyebut aa lawalawe. Ah eta apalkeun awewe nyebut aa lawalawe gitu jibuh hiji geseup awewe supro suup dijero awewe suup dijero. Ah, kurang gaul sih ama. Tunggu eta tuh. Mabok iya. Ya, model dia ya. Hai, silingan bambu, silingan bambu. Malah, tutut titi. Suling orang. Oh, siya suling. Aing naon. Hah? Aing naon. Benang. Kebogupak. Satu. Keboti lelep. Bogupak. Oh, ayulah. Hai, suling bambu. Titit. Kedalam. Ayo sulingah. Ayo sulingah. Kelak. Dibalik. Ayo sulingah. Dibalik. Saya suling. Ayo suling. Oh iya, ayo ngawai. Yang apa ngopeng? Nggak tunda lah we golek mah. Tunda lah golek ke sian antum yang aing. Ayo. Aing dalam. Besok ayo. Mabok iya. Aing yang suling. Hai suling bambu. Suling bambu. Tutut titit. Kebawa kupak lah. Dia mah bagiannya kebo gupang. Ayo lah. Dalangnya kudu kebagian. Dalang penyanyi. Dalang penyanyi ya. Penyanyi ya. Oh. Goblok nyono edan. Hai suling bambu. Suling bambu. Tutut titi. Kebo gupang. Kebo gupak aing dicokot ku sia dalam. Naon aing? Sia teh bucas keng. Oh, tadi atuh kecerek gitu. Suling bambu. Tutit. Kebo gupak. Etikerelep. Aisyah musik nasi eta kecerek. Wah, gagal. Wah. Itu bapana. Bapak ai nyusul oi. Wah, ayo atuh buru. Wah. Arengit. Wah, cilaka oi. Wayah namane kudu ngarupan kolot. Iye rasana aing bener. Sangarupan kolot ulah mangkat. Hah? Sangarupan. Anjir ku kolot. Moal ieu, moal nalek ieu. Bener. Moal. Carana lamun nyarupan kolot kumaha? Sopan. Elmuna. Anu kumelning di jero cai. Melning di jero cai. Anu melendang di jero liang. Melendang di jero liang. Panona curuleuk seukeut. Disadana. Hakong hacet. Jampe naon eta? Jampe neger. Cuman teh jampe sima aing mah. Sok. Wah, sia. Rek ka mana sia lilin? Iya, cilaka. Nyabak tara
sahabat. Mangga urang nyarioskeun ieu. Si Didin anu nuju di udak-udak ku bapana. Si Didin lompat ka gunung, turun gunung. Lompat ka sagara, turun sagara. Nepikeun si Udin lompat ka sisi laut. Uber keneh wae. Di uber keneh wae. Si Udin teuleum. Oh, bentul. Apa ka laut? Udak-udak. Di udak-udak ku bapana. Wah, ya. Reka manusia sini. Iya. Aduh, Gus. Lain gampang aing dalam gitu. Bung Ele balik.